Mamen tadi, Mak. Kernaon duit? Kermayar LKS di sekolah. Sabaraha itu? 50 ribu. Mahal-mahal tuh, mulai 50 ribu. Meni nyebutkan mahal, so gitu oge. Itu cara mulai tupperware, mah ratusan ribu oge diboli. Yuk. Yeah. Kamu tuh, kok cerah bisa sekolah, nak? Ku aing kota rahasia. Mamen tadi, Mak. Nah, ayo, mamen tadi duit. Karena si Vera tadi isu. Kermayar LKS isu kan? Nah, ayo, yang melihat LKS. Kan mata pelajaran oge loba, Mak. Lain biji. Ya. Mak, mamen tadi duit, Mak. Kermuli LKS. Gusti nu agung. Gusti LKS di wae. Oh, udah kumaha deui atuh. Da eta mah titah guru. Mana? Yuk. Berikom. Ibu, mangga atunya, abi pede uihela. Oh, mohon, mangga. Nah, make aya Bu Guru ka imah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, anakku yang cantik. Sudah pulang, Nak? Sudah, Ibunda. Eh, Mak, nah make aya Bu Guru ka dieu? Oh, bieu lain, geus nagihan. Nagihan naon, Mak? Nagih duit LKS. Cenah, geus 3 bulan teu dibayar-bayar. Oh,